urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Abul-abul kusadaya. Kasarios di marga sopana. Marga jalan sopana alas pring gading ancala. Semar Badranaya sapala putra nuju lumampah ye Semar. Nyaeta bade ngalamar Dewi Setiaragen. Itu ujaring carita Ari Dawalamah atoh malahan ngadukung ka ye Semar bade nikah. Ari Asra Jingga mah ngadunju beras cibris saja jalan amek-amekan wae rungsing. Ari di jajanan mah daek tapi ngadukung mah henteu. Semar bade nikah deui. Ya. Ka akang si laing si Dawala ka dieu ketu ucu mawa kaca dewek rek ngeunteung geu ya. Heeh, da meureun dewek teh kudu ganteng saeutik ucu. Kudu glowing ari rek ngalamar awewe mah deuleu ucu. Heeh. Ka dieukeun micido ketu ucu. Eta parfum cap duyung teh ka dieu keur. Urut tumawat kamari leucu. Minyak si nyong-nyong teh geuning. Ha, ka dieu kakang si lain kitu jang. Sayang disampur dina impian deuleu ucu. Da uat teh moal hade bubujangan wae. Dewek teh masak-masak sendiri. Cuci baju sendiri. Hidup ge sendiri. Bagaikan angka satu deuleu ujang. Lain kabanyo deuleu ucu. Ngesayang disampeur ku dewek inung si lain geuleuh. Ari si Dawala mah ngadukung ka uwa teh ucu. Ngan si Cepot uring-uringan wae. Teu satuju ka dewek-dewek rek kawin deuleuh ucu. Padahal da dewek teh ucu hayang anu mangnyeuseukeun. Ayang anu mang nyangukeun unga poe dewek nyeuseu sorangan, kadang-kadang nu si Cepot geus diseuseuh ku aing. Hayang aya nu ngurus.
hayang aya nu ngurus wa teh ucu. Eta ge si cepot sakali-kalieun mah osok naik nyangu ngan gigih wae ucu. Saminggu ua ngadaharan sanggu gigih kermieun yang tai teh. Gegetret we ua eude kermieun meun gigih wae. Jang, dawala. Abdi ka dieu jang, siap bokap. Pak Jan, dama-damaan abdi punyeun abdi. Wa abdi bakal didukung Bapak Palai Kagungan Garwa. Da panginten Bapak teh kedah berkembang biak. Manya Bapak sesoranganan wae heueuh Jang, Jang. Ari lulur tos diangge ku Bapak sari bangkuang. Ngeus Jang, ngeus. Meh teh hurik Bapak teh ari kawin mah. Nya meh tebelang ari kawin mah heueuh Jang. Nya ari bulu mata palsu tos dianggo. Nah, sia teh aing jalin awewe ih lalaki ge ayeuna mah make bulu mata palsu meh centik. Nya. Bilih bade ngangke kontak slen. Bapak diangekeun ku abdi kontak slen ieu geuningan oray. Sebelah orang, sebelah ucing. Ah nah, siap teh. Eta kuncung bapak bari di pikok. Banting sia goblok. Iya. Eta huntu hiji bari di behal. Nya. Yang tong kaleuwihan, ih sanes kaleuwihan ka nya ah ieu mah. Bapak bari nganggo gamis. Aya ti Umi Queen gamisna. Nya. Ngangedasi moal bapak. Jang cik lah nu pantes make naon dewek bae dewek jang. Kayak orang nyewa mahkota bapak. Nya make mahkota tuluy make kopea. Tutupe ku helm. Mana si cepot duka apa si cepot teh uring-uringan wae le. Geuning si goblok. Ua we ka aing ya. Dieu aing. Ka dieu Jang, ka dieu Jang. Kitu ka kolot ya. Teu meunang kitu Bapak tong sia. Sia teh teh satuju aing kawin, aing kawin mah satuju ngan kasaha na ieu. Nu jadi masalahna teh kasahana dengekeun budayut. Teu ngukur ka kujur, teu ngumang ka awak. Naon aing silaing? Naon silaing? Make jeung hayang kawin ka anak raja nanaonan ieu teh aki-aki teh. Gableg naon, bapa teh gableg naon? Teu meunang kitu cicing. Gaganggu ka centang sia aing. Nu wirang mah moal sia aing nu wirang mah goblok. Anak panggedena. Mun upang waras ti aing meureun. Naon maksudna hayang kawin ka anak raja teh naon?
lain seuri budayut. Ya, lamun hayang kawin kudu sababan sataning. Maka yang hayang ka anak raja, anak monyet lo bakal ini. Lamun hayang kawin doma kanu madei jelema kan jelema deui. Nah ya aing naon kelenci bapa mah. Tu kawin nyi marmot. Tu menang kitu cici, menang kitu menang goblok cici. Minta jawaban anu pasti naon maksudna bapa hayang kawin kana raja. Heuh, ku aing dijawab. Tuan sagedeung, tuan naon? Beres lagu goblok. Sok naon jawaban bapa? Nah hati era ku batur ongko bapak pernah sesauran kudu ngukur kakujur kudu ngumang kawa ulah ngajul bentang ku asiwung maledok pakel ku munding jogjong dari buah loa ayena kahayang bapak teh ieu teh lahuta teu logistik logika cicing kumaha lah aing geura amek pamohalan ieu teh bapak yeuh ieu teh bapak teh raja karaja deui. Raja non raja sangsara. Entok geblek hiji ge uhuluan. Eta ge dipauk kemari. Ayeuna bapa hayang kawin ka anak raja, make ieu tah. Make naon? Make iket. Kabina-bina teuing, ieu teh naon teu satuju teh. Lain urusan teu satuju na aing. Da yakin bapa aing teh ditampik. Geus boga kayakinan aing mah bapa aing ditampik aing nyerina goblok siapa mana teu ah bapa goblok pasti atuh ka maka jeung ditampik kawas dukun wae yeuh leuheung aing mah boga pangbirikiran ge ieu pikiranana hayang ditarima ngaca ngaca Semar sakitu beungeut juga entong jaluna teh ya naon. Aing si lain percaya ka dewe. Ditentu. Heukeun. Dewek teh ieu teh ngalaksanakeun impian dewek nya. Inung si lain teh hayang disampeur setiaragen di Sekar Nume. Hayang dipapaku dewek nu matak aing rek ngalaksanakeun impian. Bandar Nangka. Waduh, eta. Badranaya kitu cicing kumaha. Bapak teh teh nabi naon? Maka jeung hayang ieu dina impian, ih jang. Ngimpi Kang jeung nabi ngimpi teh eta mah puguh, dewek teh hayang ngabuktikeun deuleuh jang. Nah bener atawa henteu ceuk dewek, ceuk abdi mah henteu. Heuh urang buktikeun, sok hayang nyaho. Tumpangan hayang nyabi. Tumpangan naon sertifikat imah. Apa nu aing? Ayo heuh. Imah nu aing pamatok sia. Sia masa ukur nempel. Nya ini mah urang pabukti-bukti keneh lah. Lain naon bapa teh lah ampun aing. Sia deui mun aing mah bejaan kalau teh. Si gareng nepi ka ayeuna frustasi gara-gara bapa hayang kawin. Ngelemu ngapoe. Di parapatan gigitaran. Jeung geus sinaran oge. Sok bayangkeun ku si lain. Pandi mina teuing si teh. Tulungan manusia tulungan. Ganeng si goblok. Naon ganeng si teh naon? Siapa beli tulungan teuing. Tulungan manusia. Pararan teh teuing di leuweung kieu nya. Nya, Kang. Laras. Heeh. Si juri. Wah, juri ge. Yeah. Tah hayu juri goblok. Juri mah sieuneu tah ieu jalan juri ge dieu. Jang teu meunang geura, jungjang jungjang. Awang juri kitu. Keuleuh aing ka bapa teh mah hayang kawin. Kolot aing kawin aya aing hayang kawin teu dilaksanakeun. Nya. Teu dilaksanakeun kumaha sia bogoh ka guru goblok. Da guru na bogohan ka abdi. Naon sia? Geuning abdi teu naik-naik. Di kelas 2 kelas 3 berarti teh bogohan abdi ku guru teh ka abdi. Tulungan manusia tulungan. Ih.
Hei. Malu undur. Tulungan manusia, tulungan. Ayo, eh. Setan, goblok. Bujur aing disebit, goblok. Ngarempor dia tai aing. Udah bina teuing. Tulungan manusia. Jang, anu tulung-tulungan jang. Oh, tulungan ku bapa tu, eh, dewek keur puasa. Dan urusan anak puasa nyulungan batur. Heeh. Nya ku bapa, ae. Aing teh calon panganten jang. Teu menang jauh teuing. Dipingit. Ayo. Bisiraheut. Tulungan anjing. Gitu. Eh, sia, kurang ajar sia. Dele ku sia leumpangna. Sia reueus gableg bapa leumpangna kitu. Oh gagah-gagah rek kawin teh baheula teu robah-robah leumpang teh kitu heda. Doraka ka kolot sia eta nya. Permisi.